Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Fa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa'lamu ma qala rabbukum la'allakum turhamun. Fa'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa timmul hajja wal umrata lillah. Yang saya hormati seluruh jajaran staf dan manajer di PT Intan Rodoh Madinah Tours and Travel, yang saya hormati para pimpinan kantor perwakilan PT INM Tours di wilayah selatan, Bapak Ibu sekalian, para calon tamu Allah yang berbahagia. Alhamdulillah, pada kesempatan pagi hari ini kita dapat diberi kesempatan untuk bertemu di tempat ini dalam rangka persiapan menjelang keberangkatan menuju panggilan Allah melaksanakan ibadah umroh. Mudah-mudahan semangat kita menghadiri kegiatan bimbingan praktek manasik menjelang keberangkatan ini salah satu bentuk wujud keseriusan kita untuk memenuhi panggilan itu, dan kita menjadi hamba-hamba yang terbaik di hadapannya kelak hari, sehingga proses ibadah kita ada dalam kelancaran dari sejak berangkat hingga kembali ke tanah air. Bapak serta Ibu sekalian, para calon tamu Allah yang berbahagia, ibadah umroh dalam konteks ayat Al-Quran digandingkan dengan ibadah haji. Ibadah umroh itu berarti secara dialektika bahasa tidak dijauhkan maknanya dengan ibadah haji. Maka Rasulullah SAW mengidentifikasikan bahwa umroh itu adalah haji kecil. Umroh itu adalah ibadah haji kecil. Soal kenapa disebut kecil? Karena rukun dan syaratnya lebih ringan daripada ibadah haji. Namun kedua-duanya adalah ibadah haji. Kalau ibadah haji yang dilaksanakan pada bulan tertentu disebut ibadah haji akbar, dan kalau ibadah ziarah ke Ka'bah di bebas bulan dan tidak ada ikatan waktunya disebut umroh. Ibadah umroh dan ibadah haji secara makna istilahi sama-sama ziaratul Ka'bah, menziarahi Ka'bah. Oleh sebab itu, kenapa harus ada bimbingan manasik? Karena ibadah ini sedianya harus dapat dilaksanakan dengan sempurna sesuai dengan perintah ayat Al-Quran yang saya sebutkan di muka, wa atimul hajja wal umrata lillah. Maka sempurnakanlah ibadah haji dan umroh karena Allah. Oleh sebab itu, secara konsideran makna, ibadah umroh tidak bisa dipisahkan dengan ibadah haji.
Bapak serta Ibu sekalian yang berbahagia, baik ibadah haji ataupun ibadah umroh, kedua-duanya adalah panggilan Allah. Bapak Ibu sekarang mendaftar ke IRM, lalu terjelma sebagai jemaah calon yang akan diberangkatkan. Ini adalah rekayasa Allah dan panggilannya, bukan karena panggilan apapun. Bapak Ibu sekarang ini akan berangkat ke Tanah Suci bukan disebabkan anak kita bager loba duitna lalu panggilkeun ka urang. Bukan kusabab anak urang berusaha maju usahana. Bukan karena sebab urang bisa ngajual taneuh payung. Bukan karena sebab urang boga untung loba. Bukan karena sebab apapun. Boleh jadi yang hadir di sini sebabnya berbeda-beda. Namun yang paling asli perlu diketahui, ini panggilan Allah, bukan sebab kemampuan siapapun. Harus diyakini oleh Bapak Ibu sekalian bahwa kehadiran dan keberangkatan berkaitan ke Tanah Suci tidak ada keterlibatan manusia secara utuh. Semuanya keterlibatan Allah. Andai kata manusia mampu melibatkan diri untuk menuju ke Tanah Suci begitu saja tanpa ada keridhaan Allah yang memanggilnya, di Pamengpeuk ini berjajar orang-orang kaya yang lebih mampu dari kita. Tapi kalau tidak dipanggil, sampai kakek-kakek tidak bisa berjalan pun tidak akan pernah berani. Dari mana unsur panggilan itu muncul? Unsur panggilan muncul itu dari dalam benak hati kita yang mencintai rukun Islam. Orang Islam sekalipun kalau tidak tertanam dalam batinnya panggilan itu, tidak akan pernah terbayang bagaimana indahnya Ka'bah. Tetapi kita yang tidak punya apa-apa sekalipun, hanya diajar alif-alifan iqra, karena rasa cinta terhadap Islam begitu tinggi, maka muncul keinginan itu hayang ludruk hartun Ka'bah, minimal menyempurnakan rukun Islam yang kelima. Lalu dari mana umroh disebut sebagai pengganti daripada ibadah haji? Sejak zaman Rasul tahun 9 Hijriah ketika beliau mengumumkan ingin melaksanakan haji besar, maka para sahabat yang hadir pada saat itu berkumpul ingin menyaksikan dan mengikuti kegiatan ibadah haji Rasul pada tahun 9 Hijriah. Namun ketika Rasul melihat fisik para jemaah yang mau ikut pada saat itu begitu mengkhawatirkan, aya ini mesti bisa lempar ingeung-ingeungan, aya anu moal bekal dan teu boga, aya anu manggul indungan dipanggul di akot, dan seluruh fragmentasi kegiatan masyarakat waktu itu terjelma dari sahabat Rasul. Akhirnya Rasulullah pada saat itu memisahkan jemaah. Atau akima wayahnya ulah angkat haji ayu, nek mah wayahna ulah angkat, ujang eta naon diangkut pun dia wayahna ulah angkat. Seakan-akan dilarang oleh Rasul untuk ikut haji, padahal haji itu wajib. Akhirnya yang dilarang oleh Rasul tadi diberi alternatif. Kata Rasulullah, abdi teh saboyong haji, geus beda moal mampu aja haji teh berat. Kudu boga fisik nu kuat, lempang video ge moal kuatkeun, paseret-seretna ge moal kuatkeun, umroh we anjeun. Artinya umroh itu alternatif kedua setelah seseorang tidak mungkin secara pengetahuan
mempunyai istiqomah melaksanakan ibadah haji. Maka kalau ada di masyarakat yang nanti mengomentari lebarnya umroh ini haji besok kali, oh ya, umpamanya di lebar nah umroh paling haji besok kalian kagok. Nah, berarti orang itu tidak tahu tentang dalil, tentang keterangan, tentang asbabul wurud, sebab-sebab datangnya kewajiban haji. Haji penting, tapi terkait dengan istiqomah. Jika seseorang tidak mampu menggapai ibadah haji, apakah mengunjungi Ka'bah harus berhenti? Apakah melakukan Ka'bah harus berhenti? Berarti Rasul memberikan alternatif umroh itu adalah haji bagi orang yang tidak mampu menjangkau haji yang besar. Lebarnya ya umroh ngomong ngelana. Kita datang kesannya tidak berdasarkan gelar. Karena haji dan umroh itu bukanlah gelar. Haji dan umroh adalah perubahan orientasi hidup. Mutadina hese beleke dari Sumatera, mutadina mung ibadah jadi resep ibadah, mutadina medit mereka hese jadi leman, mutadina resep pengajian acar jadi resep, mutadina ningali masjid yang mengadani adat lewat jadi resep. Perubahan orientasi itu akan terakumulasi. Mutadina kenya mau halal mau haram jadinya mutadina dengan kebalik jadinya mau balik. Dan akumulasi itulah yang terkandung dalam ibadah pesan ini. Jadi ibadah umroh bukan ibadah kegelingan kepala dulu. Kenapa harus ada bimbingan manasik segala? Khawatir apa yang dibawa oleh kami ini bukan rombongan yang betul-betul mau ibadah. Maka kami jauh-jauh hari mempersiapkan Bapak Ibu untuk siap tampil menjadi hamba Allah yang akan bersujud secara maksimal, menyatakan kepada Allah di tempatnya pengakuan diri yang sangat puncak, merasakan diri banyak catatan dosanya di hadapan Sang Maha Kuasa. Bapak Ibu mau apa kita ke sana? Halo? Mau apa? Seperti setengah-setengah ini niatnya. Buah-buah rek balanya itu. Coba saya tanya sekali lagi, Bapak itu teh mau apa kesana? Benar mau ibadah? Nah, apa disini itu? Buah-buah rek balanya. Sebab ada beberapa kegiatan di sana itu yang banyak tawafnya, macam-macam tawaf. Salah satu yang terakhir ada muncul dalam istilah fikih yang disebut dengan tawaf dendek. Ari tawaf dendek teh, ari tawaf teh hartosna teh nguriling, dendek. Jadi nguriling bari dendek. Biasanya nguriling anu bari dendek teh balanya. Bari ulang iling. Nah, saya yang betul-betul kami khawatirkan dari IRM ini adalah kegiatan tawaf pokoknya tertinggalkan dan tidak khusyuk, sedangkan tawaf dendeknya yang lebih khusyuk. Atuh kakara dua poe eta tas anu dibikin di eta geus bentek hese diseletingkeun. Padahal umroh oge can ger-ger acan, can angeus acan, can kamuka acan. Di Madinah geus hese nyeletingkeun tas. Usah kenal balik di masjid, deng-deng, sub deui. Balik di masjid, deng-deng deui. Atuh sapoe 5 kali deng-deng kenal balik 5 kali di masjid. Geus bentet hese diseletingkeun, nepi ka ditekankeun ku tuur, ngadedetkeun sagala rupana. Nah, itulah orang yang kurang berhasil dalam langkah ibadah. Karena ini sudah diprediksi oleh Rasul.
5 kelompok yang berangkat ke Mekah. Salah satu kelompok yang diidentifikasi sebanyak tawaf pendek itu datang ke sananya liftija untuk bertransaksi jual beli. Makanya dahulu kala sebelum tahun 2007 di pinggir Masjid Nabawi itu ada Suk Haram, pasar haram yang sekarang dibuka karena sejelek-jelek tempat itu adalah pasar. Ya banyak orang pasar di sini. Tapi kalau jadi orang pasar jadi baik itu lebih bagus. Tapi diidentifikasi oleh Rasul paling jelek-jeleknya tempatnya pasar. Dan pasarnya lamun hiji kagorengan nebi nanti kemana-mana kan teu baru teu bener teu henteunan pokoknya mah gitu paling jelek-jeleknya kehidupan tempat kata Rasulullah adalah pasar. Makanya masjid kudu dijauhkeun ti pasar. Ya, jeung ulah lila teuing di pasar geus kabitaan di kulit. Nah, Bapak Ibu sekalian, kalau niat Bapak Ibu betul-betul ingin ibadah, kami akan pasang badan. Kami kru, baik kru pembimbing maupun kru staf yang ada di PT IRM akan sukarela, ikhlas hati, berbakti kepada Bapak Ibu sekalian atas nama tamu Allah. Sekuat tenaga kami, seluruh perhatian kami akan surat. Kami hanya memohon kepada Allah tenaga yang dipersiapkan buat kami dan kesehatan, sehingga kami maksimal dapat mendampingi Bapak Ibu sekalian. Nah, karena ini panggilan Allah, tidak usahlah setiap orang mengomentari keberangkatan seseorang. Direk umroh wae mau ribu, iya. Kenapa harus dikomentari? Memang ulah kamu aktif. Ieu mah teu kau batu rek umroh geunggeurekeun. Lain si ibu eta memang teu kurang daripada hayang wae umroh, mau sedikeun ka urang duit nah. Sedekah beun ka anak yatim. Jangan dikira orang yang berangkat terus-terusan umroh tidak salat, mungkin karena banyak sedekahnya dia terus-terusan umroh. Lalu apa urusan kita terhadap orang lain sehingga dikomentari orang lain oleh kita karena tidak tahunya? Boleh jadi yang sekarang berangkat umroh baru tahun sekian sudah haji. Boleh jadi pada saat itu kehajiran teh nguluk-nguluk karena berkampung Gusti abdi panggil deui ka dieu. Saat ini dikabulkan lagi, berangkat lagi. Kenapa kita harus mengomentari apa yang tindakan orang lain? Dan Bapak Ibu tutup telinga, niat yang kuat, abdi kali malain rek nanaon, lek lain rek puji rek ibadah, ngarasa diri loba dosa, ngarasa diri lamopot dosa, loba kabutuh ka Gusti Allah, itu mah tempatnya arek nguduk di ditu, itulah niat yang terbaik. Kami hanyalah menyediakan fasilitas bagi Bapak Ibu, supaya perjalanan Bapak Ibu tenang, nyaman, happy, bahagia, maklum kalmur batur, piraku mimpi, maklum kalmur batur, piraku identitas. Gitu marek milu ka IRM teh buku identitas, buku ngabimbing, buku fasilitas, buku programna, rek nuturkeun. Kadang-kadang rek ka Jakarta oge ari ulun dituturkeun mah teu pararuku. Komo ieu kalmur batur lebih jauh. Kita mempercayakan ke lembaga itu dengan tujuan hayang tenang ibadah. Jangan sekali-kali tertanam dalam batin Bapak Ibu, saya asup ke IRM teh ngabanggakeun IRM. IRM tidak harus dibahas Pak. IRM hanyalah sebuah kendaraan yang dipersiapkan untuk mengangkut dan membimbing Bapak Ibu. Yang paling kami tekankan, Bapak Ibu ibadahnya harus berhasil. Kami ingin sepulang dari sana, rombongan yang kami bawa itu adalah rombongan tamu Allah yang makbul ibadahnya.
Kemudian kenapa loba-loba teuing atuh cuti pamungput teh sampai 87. Yang babarengan kabatur we sawareng mani kudu kaya. Tidak demikian. Bapak Ibu silahkan kemana saja. Kami tidak pernah memaksa. Kami tidak akan pernah membaikkan diri apa yang buruk dalam diri kami. Apalagi harus memburukkan orang lain. Kami tidak, bukan tipe kami untuk itu. Namun kehadiran Bapak Ibu yang banyak ini membuat kami menangis. Artinya kami diberi kepercayaan oleh Bapak Ibu untuk mengelola perjalanan ini sebaik-baiknya. Mudah-mudahan kami bisa melaksanakan amanah itu. Amin. Tentu saja Rasul pernah berpesan. 3 hal saja Rasul berpesan. Kata Rasulullah, aljar qoblada, lamun rek nyieun iman, rek ngabangun iman, tinggal itulah di tangan. Sebab ketika kita membeli rumah, ada tatangga teh kabeli. Kebiasaan tatangga teh kabeli. Ulang ngagali rumah, tatangga teh tukang gogorowokan, tak gogorowokan tatangga teh kabeli. Nyaman dan tidak nyamannya kita tergantung pilihan kita. Rekaman, rek kumaha rek jeung saha. Karena kata Rasulullah, aljar qoblada. Omat lamun rek ngabangun iman, pilih heula saha bakal jadi tatangga. Nikmat hidup kita di rumah tergantung bagaimana situasi tetangga. Tetangga tukang mabuk, tentu kabeli itu kurang kebiasaan. Yang kedua kata Rasul, at-tori ar-rafiq qoblat tori. Teangan balas, teangan babaturan, sansan diiritan. Teangan babaturan, sansan aja diiritan. Rek jeung saha aja teh babaturan teh. Anjeun karek ngalakon iritan kanu jauh, teangan heula babaturan. At-rafiq teman sejawat, qoblat tori, sansan diiritan numpak. Nah, sekarang 87 disaklukkeun ini teh bareng. Adatna akur, hohoakna akur, resep kana uyahna akur, resep kana cengekna akur, kerekna akur, gembulna akur, umpamanya aman, moal aya anu siri. Hidungna. Sabab semuanya hampir rata-rata akur kurang pamungput. Jadi itu adalah pilihan yang terbaik. Cobalah mencelik kurang di pamungput, puguh teresep di AC dari kamar teh. Ngai hiji kurang medan. Anu ngobrol na poho. Bakal nyeri hati sakilalina. Bakal ngahayu we ngasahkeun. Artinya kesana bukan ibadah lagi. Maka oleh sebab itu ar-rafiq qoblat tori ini pesan Rasul. Neang babaturan sancan diiritan. Di hiji lemur angker dicaritakeun aya hiji sumur anu pangangker tara dipake. Malah lamun reuk maghrib eta sumur teh lamun ngaliwat teh sieuneun sararea. Malibira tara daek ngaliwat kana eta sumur. Disebut we sumur teh semur dek-dek nu aya jurigan. Nepi ka sababaraha taun eta sumur teu disama. Ku sararea beuki dieu beuki angker. Nah hiji waktu mah teu kaokleup magrib eta kadenge sorak tina jero sumur nu ngageunggeuk ceurik. Inghak-inghakan. Kocea tina jero sumur. Ribut masyarakat. Eueuh nu sanggupeun neang eta sumur. Teuing jurigna nahaon eta dina jero sumur. Nepi kanjing sieunan sakitu-kituna. Akhirna marapat di kelurahan. Cek lurah teh urang neang nanya nu buat cenah usaha bisa acuh kana eta sumur jadi waktu mah. Nya kapenak hiji pamuda. Cek hiji pamuda teh ditanya ku lurah,
Cuma cenah bisa ke asup kana sumur. Mah sok wae gelutan juri jeung naon. Nya cenah lamun kitu mah wayana we kan abi minta syarat. Syarat naon ujang? Sok hadirkeun dulur abdi, tatangga abdi, adi lanceuk abdi, sinanya seri abdi asup kana sumur. Hah, ya kunaon cenah udah geuning sieun keneh lain atuh. Bisa pae ujang bisa wae cenah geuleukeun lain. Pokokna syarat abdi hadirkeun dulur-dulur abdi, tatangga abdi, baraya abdi. Nya sok dikompolkeun ka dulurna. Dina hiji dinten dicarioskeun eta pamuda waktuna asup kana sumur rek gelut jeung jurig nu aya di jero sumur. Pamuda ditalian ku tapang ku sararea dicepeng asupkeun kana sumur eta pamuda. Ku adi lanceukna dibawa dari cepengan sararea ku tatangga jeung barayana dicepengan eta kali. Nah ari geus kajerok 14 meter sumur kahanapna ditingali tes sugan teh curi borogus siap mau bedog si pamuda ari sing horeng anak monyet dikecebut. Begitu anak monyet dikecebut jeung si pamuda teh aduh maneh geuningan nyingsieunan salalembur sugan teh teh sumur aya jurigan sing horeng maneh geuningan anak monyet cenah maneh teh nyingsieunan atuh anak monyet teh diangkat teh ku pamuda. Maklum monyet dan tukang naik. Maklum monyet dan tukang naik meureun. Dan tadi mah kekocehakan sok teh da eueuh tamang. Akhirna aya jelema dikait ku tamang. Begitu monyet dicopot, atuh miheulaan kaluhurna teh monyet teh naik. Begitu geus naik kaluhur, dina tungtung sumur gajreng teh monyet teh miheulaan ka gajreng. Mulia eta nu nyepeng tapang ngalupaskeun eta lompatan. Cenah bener ayeuna mah. Eta teh angker pamuda sakaset-kaset asup kaluar dari monyet. Mulia sararea lompatan. Masyarakat lompatan nyara rumput da sieun eta aya pamuda jadi monyet kaluar. Anu teu ngalepaskeun tamang teh dulur tatangga jeung baraya. Sate ka pola. Sabab ngarasa dirina kuring lain turunan monyet. Teu mungkin adik kuring nu ancup ka dieu jadi monyet. Akhirna satekah pola kula warga jeung baraya karabat naikkeun eta pamuda kaluhur. Ka atas. Fungsi ngahiji urang salamur teh kitu rek saha nu siri perhatikeun. Can puguh ngahiji jeung urang Medan jeung urang Jakarta mah nyaangeun ka urang jeung nyaho adat urang. Halo, ke atas ini teh? Atas. Ari kitu mah kabeh urang pamumpuk beren adat-adatanana si ieu encok, si ieu nyeri tubuh, si ieu sok lieur, si ieu sok butuh paramek, si ieu meureun apaleun sararea oge. Si ieu tersepun kana AC, si ieu babari baleur, si ieu babari hohoan, apaleun sararea oge. Beuri bakal muncul siri ajeuna. Nirangan karena resistensi ibadah jadi hikmah. Ar-Rafi qobla tariq. Teang babaturan sari-sari ini kan tah ayeuna teh direncanakeun kaping 15 Oktober teh langsung pamuda ngabring sadayana tilu bus diabringkeun eta mah grup pamumpuk. Lamun berhasilna pamumpuk eta berhasil ibadah bakal singit masyarakat pamumpuk. 15 kan? 15 Oktober. Memang 15 di awal. 15. Nu 10 mah grup sanes. Janten urang mah 15. Margi anu kaping 10 mah mung aya 45 sit. Ieu mah 140 sit. Upami dipaksakeun kaping 10 mah angka dengan paling 34 jalmian di pamumpuk papisah teh.
berdasarkan request di pamubek hoyong ngahiji ulah dipisahkeun. Nu mawi jatuh di kaping 15 ibadah kenging tiket 140. 2 bus di pamubek, sabus campuran apa tenggal ayah sekian 2 bus di pamubek, sabus 3 Nusapala. Sebenarnya jantan pamubek teh 2 bus. Terus mungkin ku teknis ya namanya, ku teknis di mana angkatna, kumaha carana, aya bagian materina. Nah, kaping 15 teh bakal ngaku Bapak Ibu teh saur Syekh Utsaimin disebat teh jika manuk muhibur reka sawarga. Tamu Allah teh jika manuk anu rek hiber ka sawarga. Umat ni Bapak Ibu katuyur yatiru ilal jannah jika manuk rek hiber ka sawarga. Bararodas etlak sararea terek sujud hari berkah. Kabayang ngan oman ayat silakan lamun ingin bareng-bareng salembut heureuy jeung lulucon sok tarani ecakeun jeung adatan lemur kadang-kadang sararea aturanna benteng di ditu teh. Contoh pesawat arek turun diumumkan Bapak Ibu sekalian para jemaah tamu Allah, sebentar lagi pesawat akan landing. Mohon dipakai safety belt-nya dan duduk secara tertib. Lain diu kakalah nantung urang pamuk nyalokot bos sieun nyalokot tas kauhur sieun katingalun. Lain aku nyarekan pamungkari teh, Bapak duduk kakalah bibut sararea jeung pemimpin-pemimpinna dibawa ka di kalukan. Sieun tinggalun pajar teh. Pemimpin saya. Nah, kita adat-adatan ya. Adat-adatan. Urang pamuk. Nu kadua da ngabut teh salmut. Keur dikupingkeun instruksi teh. Bapak Ibu kita uang teh umatnya. Kedah di IRM saur pemimpin. Nu IRM teh di lantai anu tah bupena aya mereka IRM pamit. Diumumkeun kitu. Dasar area teh teu nyaho deui. Ari ruang makan teh aya 2 lantai. Bus ka lantai nu meunah dahar. Beri teh sararea asupan dia dahar di rumah deui. Habok. Bunga ngake bunga cenah dahar. Kuku aya di batur. Ari geus 3 kali laporan ka Pribados. Bapak nah cenah jangan bapak ke akhir tua. Pirang 40 jelema undangan. Aya apa cenah utuh. Di mana karena perwasa cenah aku. Akhirnya lohor eta teh isuk-isuk sudah. Lohor kok pernah sareng jamaah dari masjid. Jadi mungkin raos banget. Abi baruka ngalas deui. Angka maghrib gerdei laporan itu. Haji sebenarnya itu tahu jamaah teh. Luas Pribados. Tulang cek. Nah, ari isu pihak hotel manggil. Bacana jamaah waktu. Tuangna sadayana di lantai anu bagian nanti kasih ekon kalau waktu. Paingan utuh sih bagian. Dah kitu teh ngabring teh urang pompok pas sakali teh bing atuh batal hobok sararea di dinya. Aku cek berbayar dan dibayar teh sabaraha kamari teh bayar. Salah dahar eta teh. Nah, itu mawi kupingkeun kayaknya bimbingan teh kupingkeun di mana tuang, di mana tempatna. Karunya di sanes ulah euy saya kurang pamungkut. Janten
di mana tempatnya, di mana anuna, pembimbinglah tutur-tutur. Kalau pembimbing di dia. Insya Allah yang di depan inilah ketiga-tiganya adalah pembimbing yang akan membimbing Bapak Ibu. Semuanya sudah memiliki jam terbang masing-masing. Dua di antaranya orang Pamungput asli. Saya tidak memberikan pembimbing ulang kali. Ngarah apal adat pengadatannya. Jadi yang pertama Jang Haji Sofwan Jamil Sofyan tadi. Ulah ditinggali awak. Ulah ditinggali awak nama Allah karunya. Jika ditara di pasian tua. Padahal upaminya tuan panglewokna. Ieu teh beberapa kali berulang kali membimbing jemaah ke tanah suci. Selain saya tunjuk sebagai manajer operasional di kantor. Kemudian yang kedua Bapak Enggan Burhanuddin. Enggan. Nah, tes dikenal lah wajahnya Pak Enggan. Ia tici muda, ibunya di Pasisian, di Sakamangan. Namun sudah 2-3 kali membimbing umroh, ya, karena terikat dengan ASN. Pegawai negeri tidak bisa bolak-balik dalam waktu yang ini, jadi harus melihat waktu cutinya. Tapi saya percayakan kepada dua orang ini, orang Pamungput bisa dibawa oleh orang Pamungput. Ada tanah apalin bisa, katanya apalin bisa. Mun balanya pasar mana numantasna apalin bakal. Jadi oleh sebab itu dua disiapkan, dan satu lagi Pak Haji Abu Sopur ini akan membawa rombongan Garut yang bareng dengan rombongan kita untuk nanti. Ini juga sama dari sejak tahun 2007-2006 bersama-sama saya sudah membimbing ibadah haji dan umroh. Jadi Bapak Ibu sekalian, yang ketiga kata Rasulullah azza qoblan iflah, bebekalan sadar acan angkat. Terjemah ini adalah terjemah ayat Al-Quran wa tazawwadu fa inna khairaz zadi. Omat lamun rek diinitan ka dieu teh bebekalan pangsaya-sayana bekal teh nyata. Bapak Ibu sekalian, saya percaya niat urang kali kita sanes barenana hoyong ibadah sok di ayeuna keneh bekalan ku takwa pisan. Yang aku marah ngutangnya kau jangan tesiu hidup teh. Dah akan masuk tukang najongan sirah barudak. Kau budak hese di aku tadi goeng geuning ku akan. Ditajong dicepret kumaha lamun di urang Arab jo nyepretan. Jo ngagoengkeun ka akang sieun akang teh. Bapak Ibu, Mekah Madinah bukan surga, bukan neraka. Bukan tempat membalas. Sanis Gusti Allah matara dendam ka urang teh balas bis yang ke ngagoengkeun budak wae karena najong budak wae ditajong. Tidak, Mekah Madinah itu adalah tanah haram yang disucikan oleh Allah, tempat kita beribadah yang tidak terkendala waktu, rek jam menit mana ibadah diterima Gusti Allah. Dilipat gandakeun ku Gusti Allah. Sanes Gusti Allah ngabalas. Moal main dibalas ku Gusti Allah teh asal dia berangkatnya dengan ketakwaan. Upami kadituna urang arek hijinina rek pupujieun rek sombong tong bobora urang mulangkep ku dosa. Rek ajengan nu initna kadituna rek ngadon sombong sok sanajan satu kangeunana 1000 santri bakal cilaka. Tapi di dia sok sanajan lamokot ku dosa perasaanana, tapi lamun kadituna rek seja ibadah di modal ku katakwaan disalametkeun. Teu mungkin Gusti Allah ngabaikeun tamu-tamuna anu dibunuh. Hakikatna anu manggil Bapak Ibu sadayana teh Gusti Allah. Atas. Nah, Bapak Ibu sekalian,
Oleh sebab itu nanti ada bimbingan manasik, ikuti dengan seksama dan baik-baik. Perhatikan, kami tidak ingin Bapak Ibu gagal. Duit bisa diteangan duit, bisa ngidil, punya ajut jual jahat, tapi kesempatan belum tentu datang bakal. Bisi ieu teh panggilan Allah terakhir. Teu umuran deui urang. Ari ibadah datang ka itu dilelewehkeun. Omat pun lebar. Berangkat Bapak Ibu bakal jadi saksi engke di akhirat. Leuheung lamun bisa diulangi deui. Lamun anu dilelewehkeun angkat urang kali bari teu mau makna ibadah anu saekan diri urang, aduh para wirah derek dipanggil. Nu mawi pribados mesen urang pamumput sing janten rombongan pangsae-saena pican. Sin kuring yakin, IRM teh lain urang Garut, IRM teh asli urang sakamana. Asli tidak. IRM teh sanes urang Jakarta. Urang lembur, urang pamumput, asli hirupna di pamumput. Allah we nu ngaanugrahkeunana berkudu boga travel. Diganti dengan ayat 2, bukan 3 sekarang, 1 dicoret lagi. Asalnya 3. Yang baru muncul kemarin ada kasus menelantarkan jemaah 300 orang, tidak bisa pulang, tidak tiket nangan meuli sabulan, itu bolak-balik. Jamaah diusir ke hotel, da geus beak waktuna. Akhirna rek balik ke pesawat. Nusa urang di ka Oman, pun nusa urang di ka Malaysia, pun nusa ware di ka Turki, pun nusa ware pabureun cae ka mana-mana. Dugi ka aya fokus di jalan. Akhirnya coret ke pemerintah, cabut izin. Padahal baru nongkrong 2 bulan. Da maksakeun ari lain ahlina gitu. Ari idza wusida amru ila ghairi ahlihi fantadisa. Lamun nyerenkeun hiji perkara kanu lain ahlina teh sok kitu. Sok ancur-ancuran. Lain kumaha jeung murah lamun angkatan ibadah. Urang mah geuningan aya paripaos, mobil hayang numpang halusna beda jeung batur pang mahal. Imah hayang pang gedongna leuwih ti batur pang mahal. Tanah hayang pang legana pang mahal. Sagala rupa hayang pang mahal urusan kakaya. Nah diajak ibadah neangan pang murah. Asal lucu ari minta ka Gusti Allah sagala pang mahalna, ari ibadah neangan teh pang murah. Bahari eta teh anu digantian ku Gusti Allah. Siga nu teu yakin Gusti rek ngagantina. Hoyong we dijangan teh pang murah mana kira-kira. Ari murah bisa selalu mah keur naon. Duit mah apaleun di pasar oge. Mu harga C teh apaleun. Ieu meureun rarapna sakieu, itu rarapna sakitu. Cing ketuk perasaan urang. Ayeuna mah lain rek ngurus maha jeung teu maha, rek ngurus teh kenyamanan hayang ibadah gitu. Da yakin an-nafaqatu fil haji wal umroh, biaya nu dipake haji jeung umroh teh kan nafaqati fi sabilillah. Ibarat biaya nu dipake sabilillah, adirhamu lamun ku hiji jelema dikaluarkeun sadirham saperak bisa ini dinar, Gusti Allah siap ngaganti 700 uang emas. Lamun saperak 700 emas. Nah teu yakin masih kan ngurus murah jeung mahal bari nu ngonang nage Gusti Allah. Saya yakin kamari sempat kerung mungkin. Nah, itu kumaha kudu mah deui. Kerung satak kerung. Di mana tuh? Itu mana bagian yang sedang ada itu? Kumaha bala-bala ke cari payu. Sebagainya. Tapi dengan keyakinan kan Gusti Allah ini waktu namanya kabayan. Ayah dan terus dipanggil ku Gusti Allah namanya yakin. Dan itu hakikatnya mah berkurang. Bapak Ibu, saya bulan ini sampai tanggal berapa? 25. 9 penerbangan September. Saya tawarkan Pak Mengko ulah di kana September dan Omar. Saya sendiri yang mau itu.
Kena mau nyahuun maksudnya mau ulang kompet ulah waka walaupun mau bisa mah di nurada akhir ngaras pikiran saya bisa tenang saya na aya diri sugan urang bawa ulin ka toib lamun ngahajakeun ulin ka toib teh saurang teh kudu ngumpulkeun 1 juta deui rek di bonusan ku pribadi kan kompet matakeun nu kadua lamun dipaksakeun diangkat dina sasi September ayeuna teh ngajalenge 45 derajat kan hajian 50 hiji derajat ayeuna masih 45 derajat tadina mah dicanak amang jalan-jalan ngulingan masjid pira ku balik ngir hayang pribados teh diabingkeun ditunjukkeun ieu ka mana aya suasana raos banyak keinginan saya hayang ngabagjakeun urang pameumpeur. Beuna Bapak Ibu maaf Pak pribados mah tiap waktos kaituna apa kumaha silsilah, kumaha cuaca, kumaha kaayaan, kumaha sagala rupa. Tenang nate di sasi Oktober. Nu mawi keun insyaallah da geus dipanggil ku Gusti Allah. Moal robih deui. Ari tasna teh dipasihan. Tuh, tasna geus dipasihan. Berarti geus yakin angkat pribados narasja tiketna geus yakin tanggal 15 angkos aya ngantos waktos tos tong diebutan eta dina waktosna oge tarang karaos sarerek moal karaos lebat ayeuna mamain latihan we siksa mentalna doana ulang membeten sumping ka itu Torojo karena kekurangan grup yang suka sekeluarga salam teh gitu. Begitu di sana tawak oh sarare. Gua beliau nyai. Pohon mulut tiung kurang. Eta teh keur tawak batur geus istilah subhanallah walhamdulillah kakala ngabahas dieu. Ari nyai sing meuli sawara kamari di mana? Buku aja abe-abelan meuli 10 aduh. Tapi ini masih mahal. Ari dokter, nya uji oke buku. Kemarin kan ngamplop ataya 50 jelema rek ini teh. Ari mulih kan 20 kumaha we ieu teh. Bibikut eta batur keur tawa keur ngadoakeun kakala ngabahas tiung bawah. Torajal saurang deui Pak, ari uji mah kieu mah geus meuli 50 kabeneran. Ngan geus teh itu buka inci hayang meuli penpoho padahal cenah harus dari Madinahnya. Betul, beja nama itu teh cenah zaman di luhur teh da teh jarumna teh tina emas murahnya kalaupun kurang. Kakalah ngobrol. Irahat ibadahna. Saya tidak ingin dan itu kalau saya ceritakan berarti terjadi. Saya tidak ingin hal itu terjadi melimpah jamaah Allah. Sampai kapopotuan wae ku saya sebagai pimpinan menginstruksikan umat jamaah lamun kurung umroh ulah sinamawa foto ulah sinamawa HP keun sabab hayu eta teh hungkring keur eta leuheung nada panggilna teh anu mantes lagu dangdut geuning keur towak anu dibahasna teh di bangsa cek budakna teh lamun teh mah itu bangsa anu nawar ada maha ayeuna ke keur tawak ulah mah katahan deui heula anan can sakitu mahargana pinuh ku atuh keur tawak rek kabahas bangsa kabahas beunyeun jadi Bapak Ibu wayahna mukemah bu pribados teh sanes dilarang sanes diharamkeun asup kene kana saku kana kantong HP atuh dah hayang aya dokumentasi atuh teh kudu pribados di IRN menyuruh orang menyewa orang hanya untuk mengikuti motoan Bapak Ibu sok sanaon Bapak Ibu teh apa alus kan gitu asli hasilnya teh asli keur manyun asli manyun keur terung asli terungna sakala bakal asli moal diaya-ayakeun. Jadi sedang tawaf Bapak Ibu sedang aktivitas
ibadah Bapak Ibu didokumentasikan oleh kami per grup dan kami sewa ahli tukang foto. Malah Bapak Ibu saat acara beres nanti dibagikan di grupnya masing-masing, keluarganya akan tahu. Malah begitu beres mungkin di YouTube orang nanti akan menontonnya. Iya grup mana cara dia ibadah halus gitu. Itu yang saya inginkan. Jadi santai ikuti aturan dari IRR demi keselamatan ibadah Bapak Ibu sekalian. Saya ingin sekali rombongan IRR ini adalah dari Pamungput rombongan yang terbaik yang dimiliki IRR dan bisa dijadikan contoh bagi rombongan-rombongan yang lain. Begitu Bapak Ibu berangkat sudah tidak usah bawa aksesoris lagi. Begitu naik karena bus engke di bumi tongnya nak aksesoris nanaon. Kuring buka para ulas-ulas di Silau Eureut ulah dibawa. Komo bari dadar ada dibuka kuring di mancagahan. Ulah dibawa. Ngarang mancagahan. Kebon cengkeh dijunting seberapa puluh hektar ulah dibawa. Pokok nama kali itu makan dudukui. Kenapa kami ganti ketika kopeh dedet beri oke karena sirat. Kenapa kami ganti supaya sama. Di sini bukan camat, di sini bukan pejabat, di sini bukan rahaya, cacah kuricakan. Anu angkat kaitnya tamu Allah daya istimewa. Identitasnya ngecap di dia kene kan itu mau orang nuduh kesararea dari hamba Allah itu ciri khas jemaah yang baik dan saya yakin percaya motivasi Bapak Ibu akan seperti itu, akan menjadi tamu Allah yang terbaik sehingga setiap gorowok urang Gusti abdi teh cing atuh abdi teh usaha teh dina beunyeun jeung dina bala-bala tapi keun bae abdi teh Gusti anu menang rek beunyeun rek bala-bala sing berkah keur hirup abdi keur anak abdi bisa umroh deui abdi ngapringkeun gorowok keur umroh kitu diangkat doa ka langit ngabuluh malaikat di sama dunia. Amin amin amin. Berarti doa kaluar tina hate urang diangkat kaluhur ka malaikat di luhur di aras Allah ngaaminkeun eta doa. Piraku teu gancang di kabur. Keun we sababna rek beunyeun rek cau arek saleh rek dana oge rek bala-bala oge. Keun bae lain tina parahu gede lain tina gedong sigrong oge. Nu penting mah kanikmatan dimiliki ku urang. Itu jadi Bang Boyer bongana. Jadi ku bebaras teh jeukeun bae tong ngarasakeun urang teh pati Boyer oge. Anu penting mah urang bisa nganterkeun Boyer teh ka Mekah kitu we. Bagus ge nu ngalipat gandakeun. Jadi Bapak Ibu sekalian sok sing tenang. Beri kami kesempatan keun we. Kami itu profesional, Pak. Sudah bidangnya ya. Kami sudah bidangnya memberangkatkan ibadah haji plus dan ibadah umroh. Kami sudah tahu aturannya, undang-undangnya, sebagainya. Kami ini bukan orang kedua anu jadi calon ngumpulkeun jamaah, neangan travel kapal bukan. Beda ya. Kami mah langsung jemaah Bapak Ibu teh langsung kanu bogana. Kalau sok ngaberangkatkeun bukan calo kami itu beda, harus dibedakan. Ari calo mah ngumpulkeun bawa ka Tangerang, bawa ka Bekasi, travel nama travel di mana. Ini mah pituin travel Ciudak. Pituin asli dan tukang ngurusnya baik di Mekahnya di Indonesianya semua urusannya sanes ngengken bisa ngajengkeun nyalira tiket ngajengkeun nyalira sagala rupi ngajengkeun nyalira. Coba kalau yang non travel tidak mungkin satu bulan memberangkatkan 9 penerbangan, nggak mungkin. Kami bulan September ini 9 penerbangan dari mulai Kapolda Jawa Barat yang pertama kali pada tanggal berapa 1 September Kapolda Jawa Barat di Bandung Garut.
Kemudian yang di Majalengka sekarang masih ya. Sekarang 2 grup, satu di Madinah, satu di Mekah. Ya. 11 September 11 penerbangan. Sampai kahiut saya ini. Kurang tidur. Dan itu hungkring di Mekah, di Madinah hungkring. Kami atur, kami ngomong. Sampai berapa hari yang lalu anak saya suruh kucing sampai bapak diperiksa sare. Jadi itu ini perhatikan jamaah diri. Anak saya meninggalkan keluarganya, berangkat sekarang sudah di sana, yang paling besar. Kemudian saya akan berangkat pada hari Jumat besok, akan mendahului ke sana. Hanya karena tujuan ingin menservis Bapak Ibu sekalian. Hayang perhatikan di mana calikna, kumaha tuangna, kumaha kamarna, kumaha programnya. Dan saya menjamin ketika ada pamungkut ini, rombongan pamungkut, pasti saya di sana. Sabab hayang kabawa katoi, rek diberi bonus gitunya, abring-abringan katoi, dengan Mekah Madinah ngumpul dongeng kalmur. Kurang dibawa katoi, bari temayang deui. Bari temayang deui, moal disuhunkeun deui. Kegiatan Bapak Ibu di sana tidak akan disuhunkeun deui. Aktivitas kami paket dari tanah air geus sakitu geus aya mah Bapak Ibu bakal keur balanya Bapak Ibu. Kirang rea ti ayeuna keneh sok aya mengumpulkeun keur balanya heula. Hubungi Haji Asep Sabar. Jadi pangumpulkeun dia duit kana rea. Kami akan membantu. Bisi mahal teuing meuli dibantu. Kami standar dari bank. Kemudian lamun teu beak dan Haji Asep dia teh real teh yeuh. Kumaha jual deui ka ajang haji sapameulieun teu naon. Jual deui daripada Bapak Ibu nanti hese ngajual geus bentuk real. Dibelikeun kana channel mah anu narima. Jadi geus we tukeurkeun deui kana rupiah. Bapak Ibu kami bukan berbisnis di situ, tidak sama sekali. Tapi ingin mempermudah keperluan Bapak Ibu jemaah tidak jadi hambatan bagi kami. Cukup kiranya saya memberikan penjelasan ini walaupun panjang lebar untuk memberikan keyakinan pada Bapak Ibu sing tenang. Insya Allah tiketnya sudah ready, semuanya sudah ready, jadwalnya sudah ready. Saya hari Jumat besok berangkat duluan. Nanti saya menunggu Bapak Ibu ada di sana. Sok bekalan selaku katakwaan saya video oma kade gogoda hidani Bapak pasti ada. Nulisna salah patorong-torong pabal-bal di iman ulah tos wehkeun we lagi nu kitu ngabring ti dieu teh ku kaikhlasan sadayana insyaallah senjata rupiah ka Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Karena segala perhatosan Bapak Ibu sekalian, seluruh kepercayaannya yang dituangkan kepada IAM, kami ucapkan terima kasih. Jangan sungkan-sungkan karena di sini ada pengurus perwakilan, kantornya juga jelas. Sok sumping Kajatisari komunikasi dengan para pengurus kami biar aya kaperyogiana naon terkedah muka soca pada teuing terkedah sora diluhurkeun komo bari totonyo kana panto gegebrak tatajong kana tembok terkedah ngaharewos. Bapak Ibu kami sudah tahu maksudnya. Dengan cara itu komunikasi kita akan lebih efektif, tidak terganggu satu sama lain. Kami tahu keperluan Bapak Ibu. Kami merasakan apa yang diinginkan oleh Bapak Ibu. Tanpa harus mata dibuka sebesar-besarnya, tanpa harus suara ditinggikan setinggi-tingginya, tanpa harus berperekat tenaga dikeluarkan jika mengasakur, komo bari najungan pantu, adu belajar tidak usah. Kami sudah paham karena ini pekerjaan kami setiap hari. Insya Allah kami profesional mengurusi ini. Manajemen kami adalah manajemen yang terdidik oleh lembaga yang terdidik pula dan diawasi oleh pemerintah. Bukan lembaga penipu, bukan lembaga odong-odong, bukan lembaga menjual kata-kata, tapi lembaga resmi, berizin, dipantau, diawasi. Lamun aya naon lagi lain kudu ka Jakarta, ka Kemenagan laporan, ka Polres Kabupaten Garut laporan. Karena kalau ada penipuan dari travel datang ke Kemenagan, Ibu teman abi itu ini terus 5 bulan tidak bisa duit terus beak apa terus keluar ari ngirina ka mana ka anu teu aya Bu kayak travel anu di Garut
Di mana tuh? Di Tangerang. Mana sumping ke Tangerang? Susah. Bapak Ibu mah kalau kami ada kelicikan, tinggal sumping ke Kemenagaran, pasti akan segera diproses. Tinggal sumping ke Kapolres Kabupaten Tangerang, laporkan, pasti akan segera diproses. Daripada milu asuh ke Tangerang, ke Bekasi, ke Jakarta, di mana aya nanaon teu nyaho alamat asal. Rek mulus lagi kumah, rek kasar. Salila ayat repot di Garut matunaut apa pengantar jauh. Bari kurang pamubek asli. Geus wae kan geus percayakeun. Aya nanaon adukeun ka Kemenang, adukeun ka Kapolres. Karena diawasi oleh 3 kementerian, Kementerian Agama, Kementerian Pariwisata dan Kepolisian Republik Indonesia. Itu Bapak Ibu sekalian, sing nikmat kami pasang badan ingin servis Bapak Ibu sekemampuan kami. Mudah-mudahan kami diberi kesehatan. Ibu juga sing sarehat. Ulah loba kakebon teuing ayeuna mah. Ipit-ipit keur tawaf engkenya. Ulah loba teuing capek ayeuna mah geulaan istirahat yang banyak. Apalkeun doa sing leres supados ibadahna sampurna. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.